Urang menang untung urusan Allah. Urang menang rugi nang Allah. Urang keur meujeuhna saluyu nang Allah. Urang menang musibah nang Allah. Oh, hiji perkara keluar tina aturan Allah. Muhammad ternyata kacapean, letih lesu terjadi terhadap Muhammad. Lantaran keberadaan Muhammad letih jeung lesu, maka dalam peperangan aya dina kekalahan. Wow, kaum munafik teh surak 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 surak. Hei, pohara jasa. Berita hoak tersebut teh datang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi, heueuh ya, kaula teu letih teu lesu, tegar luar biasa. Geus diberitakeun seperti eta. Kemudian dalam peperangan urang sakieu naon kitu optimalna, eueuh nu ngeluh saurang-urangan, tapi diberitakeunana seperti eta. Masya Allah. Kanjeng ngadenge berita tersebut kaget. Oh, munafik teh seperti eta. Mantak jol malaikat Jibril mawa ayat Muhammad. Intusibka hasanatun, lamun mah anjeun teh menang kangeunahan kabagusan dalam peperangan teh, seperti dalam peperangan teh dibantu ku malaikat, aya pitulung Allah menang, kemudian menang godimah, tah munafik mah tasuhum ngarasa teu ngeunaheun, ngarasa sempit, ngarasa teu genah we, teu senang saeutik-eutik acan ngadenge berita Kangjeng menang, ngadenge berita Kangjeng beserta para tentarana menang godimah, munafik mah teu senang saeutik-eutik acan. Kitu atuh jauh musuh asli nama munafik teh musuh. Mantap kurangnya tah. Lamun aya jelema ka urang kos kitu tah, urang ketika menang cilaka mana seserian eta ge termasuk incukna. Incuk munafik. Masya Allah. Wa in tusibka musibatu yaqulu qad akhadna amrana. Muhammad, lamun mah anjeun teh menang musibah nu sangat luar biasa eleh, misalnya peperangan teh teu berhasil ngamenangkeun teh sehingga eueuh ghanimah, yaqulu munafik mah ngomongna teh qad akhadna amrona, deuh kami teh kapan geus ngalep kana urusan kami. Ya geus mikir samemehna ge asak-asak, kami geus mikir asak-asak nu mantak kami teu milu ge ka medan laga. Kami mah qad akhadna amrona min qablu, memeh perang, memeh kajadian musibah teh kami geus nyaho perang teh bakal pieleheun, kami geus nyaho ieu teh bakal aya kerugian di urang, nu mantak kami mah henteu milu. Ngomong kitu teh wa hum farihun, barungah kitu teh. Eta karakter munafik. Urang menang kangeunaan nyana teu ngeunah jeung senang. Urang menang musibah, oh nyana seserian. Eta munafik. Bisi urang boga batur kos kitu sing ade. Sing ade. Bahkan ieu mah lain batur deui, pamajikan. Pamajikan teh lamun anu nyandung mah kos kitu, mun urang menang kesenangan jeung nu ngora teh. Tah, nyana mah bendung. Bendu tah lamun urang menang cilaka keur jeung nongor HDG. HDG. Oh, mun kadenge misalna urang jeung ngora aju kebeneran motor anu maling. TKB itu dipaling jeung jelema-jelemana. Eta pamajikan teu beres kos kitu. Eueuh tapi di urang mah eueuh. Eueuh nu bener. Garib kan Masya Allah loba teh urang kadenge kos kadar itu jeung dulur. Teu hade mah jadi musuh jeung pamajikan, teu saluyung mah jadi musuh. Anu ngeunah mah mun urang menang cilaka teh di jalan nu kolot teh Masya Allah. Kunaon motor motorna aya nu maling. Ya Allah, ya Rabbi ka kana mah teu nanaon. Alhamdulillah Masya Allah, kula mah motor onam, sepeda motor nu penting mah jelema bae kula butuh kanyana. Kan kitu keur rada deureusan. Ngeunaheun kan henteu cara kieu. Motor aya nu maling. Heuh. Nya keur jeung nu goreng nya. Heuh HDG. HDG. Kadenge aja sakucil HDG. Oh, mending ngejeleger kana hate. HDG. Masya Allah, bahasa orang mana teh si HDG. Jadi cilong, wah bahasa kos gitu. Lemes. Tuh. Masya Allah. Ya dek, urang ge boga. Non gitu ngaranna tatangga boga babaturan kudu nu sauyuna ngeunaheun perasa. Urang di lembur teh ketika urang ke masjid babarengan jeung manehanana ke ngobrol babarengan rencana yuk urang zarah-zarah babarengan ke yuk urang ka kota babarengan. Nah eta kan ngeunaheun ketika urang sorangan juga beja ka manehanana bahwa urang keur ka Banten kebeneran motor nyenggol saeutik kacana peupeus nyana hariweuh kacana heuh masyaallah teman-teman teu naon teu ya Allah ya Rabbi Gusti mudah-mudahan disalametkeun babaturan kula nu sok babarengan ka masjid ka takan ngeunaheun kadengena ku urang. Lain ge sia teh cilaka heuh motorna teh motorna mah teu nanaon ngan kacana doang peupeus haju atuh nanti kayang mah ketabrak gitu ku abah. Emang kunaon sih sia gemes-gemes lah sebenarnya si eta. Pan sia kadeuleu sok ngara naon kitu ngara diuk bareng aing memeh ka masjid teh. Diuk diuk bae atuh kitu ge rokok aing beak ku nyana. Oh urusanna bontot tolol tok budak. Secara kieu teh ya diuk bareng sia teh ngarokok henteu tah di aing tuh kan ngeunaheun. Atau teu kudu ngomong gitu blek we langsung. Ngeunaheun kan minum ngarokok baru ji cek teh mun bari ngopi mah ngeunah. Dah kopi kopi kopi. Kopi tah kan ngeunah. Ke isuk beunang 2 poe jeung nyana. Nyana nu kitu. Lah kitu ieu dikaluarkeun. Ulah ulah lah tapi aingeun, tapi aing tuh set tuh hayang sia hayang kopi kan. Henteu kudu hayang susu, susu kopi susu jeung aing. Tah kan ngeunaheun teh urang kos kitu. Sakalina poe katiluna eueuh nu ngarokok nu nyusu kabeh. Eta kan ngeunaheun sauyunan ngaranna. Masyaallah nikmat tadi lembur lamun geus kos kitu. Ngeunaheun bas. Ye aing ke Banten ye. Ke Banten heuh sia masih milu. Ai milu mah hayangan. Atuh nya kitu teh we. Nya kitu teh kumaha? Henteu lah aing mah ngadoakeun bae. Maksudnya sih kunaon emang teu milu? Defisit. Sia ieu boga bahasa defisit dang ti mana? Aing mah ngadenge ge baheula aja defisit mah. Ali harmoko teh tah. Oh, negara defisit. Nya eta aing aya sisa-sisa baheula. Oh jadi saya ke defisit teh susukan susukan boga saeutik lah boro-boro boga ka warung ge can dibayar urus uru non urut balanja. Entah emang ngadoakeun bae geus bunga bae sia bisa ka ditu. Ye, lain kitu. Asana aing usia mah teu haneuteun. Henteu atuh jatuh dipaksakeun ge aing mah bisana awak diperet itu lain keluar duit getih. Ya, ngilu bae. Milu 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 milu. Ongkosna geus tanggung jawab aing. Maksudnya tanggung jawab teh kumaha ieu? Ayo milu bae pokona geus aing tanggung jawab geus pokona sia mah milu bae geus aing mah ai sia teh milu pan urang ka masjid bareng ka omah bareng ka Banten teh bareng. Urusanana Heuh milu gratis. Atuh gratis jeung ge iraha bae bogana bayar. Ah, ngarana. Tah aing teu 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 moal ngabeberat diri aing keur ngabebener awak ka Allah ieu. Deh aing kadege ngomong sia asar aing lain deui. Aing urut baheula keur ngorang-ngorang kuari di tobatan, geus aing mumbung loba patula patali jeung nanaon aing mah boga duit zarat teu boga duit geus aing di dieu bae hadiah puji awal 5 nyaun ieu. Pan aja pinter sia. Aduh emang wali mah okos saha okos jelema biasa penting urang hadiah di dieu tuh kadenge ku janda. Kadenge ditanya pan sia hadiahna di imah bae defisit bos. Eta gitu mah geus milu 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 geus gratis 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 gratis. Tah kitu oh nah tapi aing mah di hareup. Sia gratis ongko di hareup. Aing di tukang mabok aing mah. Aing geus ngarasa asal di tukang bae mabok teu beunang gitu komo ieu naik mobil naon ieu? Naik mobil naon sia? Naik mobil eta teh ta naon gara elep teh. Beuh, aing mah biasa naik baby band pan baheula. Sia ngomong sakumaha. Teu jelas aing mah di hareup atuh di tengah di tukang puyang aing. Gratis mah di tukang ten ten ten. Nawar keneh bu. Gratis masih nawar keneh bae. Hayo geus atuh teu naon geus. Teu naon teu naon teu naon. Ah eta karak kan ngeunaheun ka urang. Eta babaturan. Ya Allah ya Rabb. Sebenarnya mah lamun urang nyaritakeun ganjaran mah aya aturan urang cicing bae di imah tapi menang ganjaran gede. Okos jelema dek ngaji teu boga mobil laju ku urang di mobilan urang mah teu ngaji. Beuh ganjaranna samobil ka urang kabeh. Eh jelema deuk ka Banten laju manehanna hayang ka Banten tapi teu boga duit. Dah di eta lain lalagaan. Komo munggah haji mah. Sia lain hayang munggah haji atuh lain hayang-hayang deui geus kaimpi-impikeun aing haju atuh nyaho sorangan. Kos kieu kaayaanana sia rek lamun munggah haji. Naon sia ngomong naon sia ngomong. Hei sia rek munggah haji itu bener ieu sok ulah sok ngabibitan nu hayang. Sia mah atuh sia hayang. Atuh lain hayang aing deui geus ngimpi-ngimpi aing. Geus moto geura ka ditu geura daftar. Nu bener dulu. Atuh eta kan ditanya kitu ge kumaha nu nanyana kan. Lamun nu nanyana emang biasa sok mere, biasa sok ngaberangkatkeun kadenge. Urang kan bunga, tapi lamun ditanya ku sieun. Ah misalna, "Sia hayang ka Mekah?" Aya ayo geus berangkat. Berangkat mah mah, hayu tidak berangkat bae. Maksudna hayu sia leumpang, goblok sia. Ditanya ku sia eta teh aya urang ge. Atuh titah leumpang ka Mekah onceng. Ayo kos ngomong kos bener horenganan. Atuh ngan nyana mah bager jasa nyana tah haji peli keur dahar. Jelema liwat atuh dibere bae. Masya Allah, ku bager-bager teuing teh. Heuh, keur dahar, keur ngopi jelema liwat atuh dibere bae. Parah. Kabageranana datang ka dinya tah. Malah mah deres penting ngabibita mah. Hei, sia liwat, los liwat mah tah aing ngopi tah surudut. Zolimna ge, zolimna deui tah mah. Ya Allah, ya tah mah kos urang bawa kadu batur teu dibere. Mau kadu? Oh, sareungit jasa ieu kadu. Eh, pohara jasa. Nyana ge milu tan. Aduh, bangun ngeunah. Makana meuli. Aboh. Kadanan ku mere eta makana meuli jelema mah. Kan jelema teu boga duit bari kitu kan emang teu kasuat. Boga duit deleukeun ku aing sia. Aing meuli kadu satrek di kahulu siakeun. Geus mulai teu beres. Geus mulai teu beres geus. Aduh, ta eta nu mantak dihese neangan nu sauyunan teh. Tuh, ieu karakter munafik seperti kos kieu ya Allah. Batur anu menang cilaka nyana nu seserian ketika batur menang kesenangan nyana nu gering munafik. Dilanjut ku Gusti Allah, qul lan yusiba illa ma kataballahu lana. Bejakeun ku anjeun, he Jibril, gol, bejakeun ku anjeun ka para munafikin, cek malaikat ka Kangjeng Nabi. Ulah boga karakter model kos itu. Ketika mukminin menang musibahnya nanu emprak seserian, hei, laisibana sama sekali tekena ka urang musibah illa bakataballahu lana, kecuali geus aya catatan ti Gusti Allah ka urang sadayana. Huwa maulana, Allah anu ngelindungi, nu nulungan, nu utar atur ke urusan urang sadaya. Allah, Masya Allah karim. Urang menang untung urusan Allah, urang menang rugi nang Allah, urang keur meujeuhna saluyu nang Allah, urang menang musibah nang Allah. Oh, hiji perkara keluar tina aturan Allah. Eueuh, kullu syai'in biqadaillahi wa qadari. Sakabeh perkara aya dina qada jeung qadar Allah. Nu kaluar ti qada jeung qadar Allah eueuh. Puabeh. Urang hayang kawin jasa encan mah ku Allah dibere jodoh atuh moal kawin kajen ku kumaha ge narima urang kana keputusan Allah. Urang can hayang kawin can sapira umur teh kakarek ge 17 18 atau 20 tahun tapi ku kolot dikawinkeun bae kudu kawin bae kawin geus takdir ti Gusti Allah kos kitu. Urang dagang di modalan puluhan juta rengse jeung modal-modalna nang Allah. Urang dagang ti mimiti lah sapila dagang asongan gede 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 woi kuari jadi bos nang Allah. Urang titajong musibah nang Allah. Urang kebenaran kena terjangkit penyakit salesma nang Allah. Wow, kuari teh cenah ieu kumpul di awak teh naon hiji jantung halo laju naon deui paru-paru hah tereh teh mah pernapasan kan teh mah ulah sok ngomong kitu heueuh maksudna pan urang teh bisa sehat teh napas ai paru-paru mah pan urusan napas aing lamun sia bebeja urusan muriang bisul mah jauh keneh teh mah napas jauh tapi kan ai urusan asma mah paru-paru teh urusanana heuh ya aing aju naon deui darah tinggi jeh tah mah panglima kabeh tah mah penyakit panglima tah mah aduh ya ieu tas cek urang teh aing ngadenge kamari pengajian horenganan kabeh ge nang Allah. Emang sih nang Allah ya lagi ngomongna sangeukeun ai nang nama nang Allah ngan kieu-kieu teuing jeung eta atuh teu kieu-kieu teuing geus kabeh ge nang Allah. Heuh jah urang inget ka dinya mah kabeh ge nang Allah tah deres aing ngaji mah deres deres aya sadar. Aya hiji jelema datang ka Ali bin Husain. Sidina Husain boga anak ngaranna Ali. Wow, wali. Sidina Husain waliun min auliyaillah. Silsilah thariqah ka Sidina Husain mayoritas. Boga anak Ali. Wow, hebat. Datang tamu ke Ali Sidina Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek nyana. Calik. Oh. Aya naon? Cek ngomong Sunda. Iya, cek nyana teh ieu. Dek usul urusan dagang. Maksudna? Kula dagang cek nyana terus bae teu pernah we. Ieu aya leuwihna dina aya leuwihna ge haju beak deui bae teu rek nyangkrung. Ceurik Ali bin Husain. Cek Ceurik. Inghak-inghakan. Terus bae. Oh, cager deui. Barang cager deui ngomong deui. Sayyid cek eta teh ieu kula ieu selain daripada dagang tani cek eta. Ah? Tani ge batur baragus cek eta tapi nu kula mah teu wudu be cek eta aya. Ya ijang dahar mah kitu jeung dijual we ala kadar saeutik mah ngan teu cara batur be. Ceurik deui. Cih ceurik deui bae. Pan ceurik deui bae. Cager we teh ngomong deui. Ieu cek eta teh boga onta sababaraha kadang-kadang disewakeun ku batur teh lambat balik inghak-inghakan. Geus beres sekarang. Cek Ali bin Husain teh lamun aya jelema kamusibahan dibere musibah teh ulah-ulah nanaon tilu musibah nu cek Kangjeng Nabi cek aki hiji bae dijadikeun hitungan dijadikeun itibar salamet bakal hiji di antara tilu musibah. Musibah naon eta cek tamu. Nomor kahiji musibah teh kaleungitan umur. Lamun manehanana di musibahan ku Gusti Allah kaleungitan umur unggal poe urang teh kapan ieu leungit umur sebagai modal dibandingkeun jeung leungit dunia. Nyana prihatinan keneh leungit umur batan leungit dunia eta jelema bakal salamet jaga di akhirat. Tapi lolobana jelema nu katingali jeung nu kadenge ku kaula mah cek Ali bin Husain teh ari leungit dunia mah ceurik luar biasa, leungit onta ceurik luar biasa, leungit dinar dirham ceurik luar biasa, boro-boro eta dagang kerugi ge ceurik luar biasa, jeung ceurikan dunia nu bakal ditinggalkeun ai umur leungit teu pernah dikencerikan. Eta tamu kieu di heueuh oge cek tah lamun urang geus kaleungitan kamusibahan umur dikurangan ku Gusti Allah leungit. Mun urang boga jatah 50 ku ari teh keur geus umur 40 tinggal 10 deui. Lamun urang umur teh 60 ku ari 50 11 bulan 28 poe. Berarti tinggal 2 poe. Umur leungit. Tapi kurang teu pernah kaleungitan umur teh poe anu lobaan pake ibadah apa lobaan pake maksiat ku aing teh. Poe anu beuh kuari tibalik datang ka ayeuna geus sabaraha puluh tahun pernah urang nyengcerikan leungit umur sebagai modal. Gusti Allah nalangsa teu pernah kunaon aya leungit senda jepit ceri. Masya Allah leungit duit mending mung gede 10.000 ge ngadukunkeun aya beakna mapan 2 juta. Eta kan garoblok jelema, eta garoblok jelema. Eta kan Masya Allah cek MZ teh mata makan jelema teh kitu jatuh ketiban tangga. Ih leungit motor, motor naon sia leungit? Motor Beat. Motor Beat na eta tahun sabaraha? Tahun 2000. Allah. Lu geus aki-aki. Oh, ya kan. Ayo. Waduh, kukula geus dikakiaikeun tuh geus kadukun tuh. Kuari anu geus beak 25 juta kula nyaman. Eh sia goblok apa tolol sih. Leungit motor beak. Ambo beak 25 juta. Eta ka jelema tolol. Aing mah penasaran doang. Sa ieu jelema anu malingna. Aing jaho doang aing mah pokona mah. Henteu teu deuk dikukumahakeun. Kakula ge loba. Kiai cenah kula leungit motor ieu mah hayang nyaho bae jelema moal dikukumahakeun. Deh, moal dikukumahakeun eta hayang nyaho teh deuk naon. Hayang nyaho doang cenah geus nyaho mah. Pasti dibebek ku sia. Eta ngomongna moal dinanaonkeun, moal dinanaonkeun. Ah, ta eta leungit motor mah, eta leungit sendal mah, eta leungit duit mah. Keinget-ingeteunana terus bae. Malah mah 15 tahun anu silam pernah leungit motor datang ke kuari inget ras hate asana nyongkelit jas. Hate ai hudang mererenjagan inget ka motor baheula keur meujeuhna resep. Ka dunya mah ku cinta-cintana datang ka kagundam-gundamkeun 20 tahun silam, 15 tahun silam masih kainget-inget keneh. Tapi umur leungit, musibah leungit dunia terus bae ditaliti, musibah leungit umur mah tadi pirale cicing beta tamu. Bener. Kedua naon teh? Nu kadua musibah rizki. Maksudna musibah rizki teh kapan geus aya catetanana rizki urang teh di Lauhil Mahfuz teh poe ieu poe isuk dan selanjutna datang ka maot. Ketika geus beak rizki urang paeh, lamun aya keneh mari jemolo ka wajen tin gering adag-adagan ge. Nu jadi masalah musibah dagang, musibah usaha. Lamun manehanana usahana nu penting mah meraih dunia keuntungan sebanyak-banyaknya, tidak ada perhitungan halal atau haram. Tak ieu kamusibahan rizki model kos kitu teu pernah ditafakuran, dijadikan iktibar. Padahal lamun dagang, lamun tani, mun usaha manehanana make perjalanan nu halal, usahana bae diganjar komo hasilna aju dibikeun ka anak pamajikan, disodakohkeun, disabaraha lipet ti mimiti berangkat dagang na ganjaran, kemudian hasilna ganjaran, kemudian dibikeun ka anak incu ganjaran, disodakohkeun ka fakir miskin ganjaran, dibangunkeun ka majelis taklim ka masjid ganjaran. Tah teu inget ka dinya. Lamun halal jadi ganjaran, tapi lamun haram disodakohkeun teu jadi ganjaran, didahar bakal jadi laknat ti Gusti Allah. Musibah model kos kitu kunaon tilok dipikir. Laporan anak ngan sakadar leungit ieu, leungit itu, kurang ieu, kurang itu. Aduh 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 aduh, sugan teh dek didoakeun, orang dicarekan, lain carekan urusan anak ieu, lain jang sia engke jang tahun 2019 jelema loba nu kos kitu. Tuh, tahun 2019. Heeh. Di mana? Itu. Kuari ti mimiti dagang nyokot duit bank, duit bank teh kapan geus jelas-jelas riba. Belah ditunda kapan katibuhu wa syahiduhu kabeh. Juru tulis, saksi, pelaku geus jelas kabeh. Eta teh neraka kabeh. Wari mayoritas teu bisa bank-bank anu ternama mah. Bank anu keliling disebut bank naon kan? Nyaraho kabeh tarolol goblok. Sia dasar pemain bank kabeh meureunana. Ya Allah, ya Rabbi. Kunaon? Lain dedehem tolol. Sia datang ka paeh bank keneh bae. Kita urusan rezeki musibah. Ketika urang make duit anu haram, nyokot ge geus neraka, ngagolangkeun ge ka neraka, hasilna ge kan jadi neraka. Ketika kurang dibikeun hasilna ka anak pamajikan, neraka sarua bae. Kabelah dituna disodakokeun emang bakal jadi sodako haram. Haram bae moal jadi sodako. Tah musibah eta teu pernah dipikir cek Ali bin Husain. Aduh, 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 aduh. Cak tamu teh, aduh, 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 aduh. Lain aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Tuh. Moal kebal teh hirup teh. Make jeung asal bae, boh kumaha carana ieu hayang kebeli motor. Teu bisa meuli motor teh kredit. Nah, ieu kredit dua harga, satu benda, dua akad. Ieu nu bahaya ge kredit khusus kredit halal. Kontan jeung kredit akur harga halal. Iya iya, satu benda dua akad beda harga. Haram. Kuari naon atuh nu henteu haram kuari. Aduh, ngaji mah terus bae ngaji unggal minggu ngaji. Asup deui kaburu paeh sia deuk iraha ngeureunaan ngridit sia. Ji tah Ali bin Husain musibah. Cek manehanana ieu teu pernah ditolelir musibah teh. Kunaon? Teu pernah diperhitungkeun. Masya Allah karim. Ih, duit-duit nu kos kararitu. Deuk kumaha? Ya Allah ya. Sayyidina Umar mah Sayyidina Umar begitu manehanana jadi khalifah, kemudian gitu Salman Al Farisi diutus kita jadi gubernur di daerah Madain deket ka Iran didinya teh. Ah, tidinya manehanana jadi gubernur barang diteliti eta luar biasa jujur jeung adilna. Kejujuran jeung keadilan Salman Al Farisi teh eueuh tandingan cek masyarakat, cek masyarakat hanjakal mah hiji teu daek ngarobah pakaian, dua teu daek ngarobah tempat, tilu teu daek ngarobah dahar. Padahal mah cek masyarakat terutama bisikan-bisikan di sekeliling pannyana jadi gubernur atuh hiji make pakaian anu layak, dua patempatan-patempatan jasok katatamuan ke panti berbagai penjuru daerah, tilu dahareunana. Atuh Sina Umar ngadenge kitu cerik cerik Sina Umar. Cerik nyencirikan masyarakat asal ras inget cerik, asal ras inget cerik. Teu lila datang Salman Al Farisi teh diiring ku tokoh-tokoh masyarakat, maksudna deuk galaporkeun soal eta tah urusan-urusan kenegaraan. Alhamdulillah Masya Allah, cuman hiji be ieu Salman mah pakeanana eta be jeung eta bangonan ngan boga dua doang, itu diseuseuh eta dipake, mun eta diseuseuh itu dipake, geus disiap-siapkeun ge ti Baitul Mal nya mambung. Mereka hiji kedua ieu tempat teu layak jang seorang gubernur, tilu tempat-tempat makanan jeung minuman, opat makanan jeung minuman eta tah nu dilaporkeun. Cek Sayyidina Umar teh kula teu salah milih gubernur, feeling kaula hati kecil kaula teh pas nyeun gubernur model anjeun Salman. Bener anjeun kitu leres. Ieu mah deuk ditanya bae alasan anjeun nu mantek teu daek ngarobah kitu bae kumaha? Kieu ya Amirul Mukminin, abdi dibere mandat alhamdulillah ku abdi dilaksanakeun sakumaha mistina. Adapun urusan-urusan pribadi abdi urusan abdi. Abdi boga baju ngan sakikieuna lain teu kabeuli, teu kudu nyokot ti Baitul Mal insyaallah, tapi abdi teu hayang hiji. Nomor kadua tempat henteu kudu nyokot ti Baitul Mal, abdi ge siap jang ngabangun pribadi jang pribadi abdi, tapi abdi henteu. Nomor katilu urusan dahareun jarang masyarakat mah dibere pedah tempat na hungkul atuh sapeda tempat naon hubunganna dahareun jeung tempat. Jadahareun bagus ge tempatna jore badahareun bagus tempatna jore jang ngeunah bae. Ayeuna tempatna bagus dahareunna jore aju teu ngeunah bae. Cek Sina Umar bener oge. Naon hubunganna? Urang buka tempatna bagus tina emas tah, tapi dibere ka dinya tek bae naon eusina bubur nu geus 5 poe deuk kumaha? Emas teh emas. Urang make batok tapi waduh bubur kacang ijo campur ketan hitam. Iya, lah make santan semua amis. Iya, ya Allah ya Rabbi Gusti. Diendogan saeutik. Wah. Geunah jasa. Tempatna batok. Nu tadi emas tapi bubur geus 5 poe. Naon hubunganna dahareun jeung tempat? Tah sekarang babanggaan doang. Ge, gigi fudoli. Aduh nya mah boh lamun diondang teu 5 gelas teu jadi ceramahna. Kudu 5 ge nu poledek. Ambo budak. Mun eueuh cecekelan teu jadi. Kudu cecekelan. Keur ieu bari bagus toba. Tuh siapa? Dasar hasud. Tuh. Alasan laon maneh Salman cek Umar matak teu hayang. Hiji besi dianggap henteu nuturkeun ka Kangjeng Rasul abdi teh pan milu jeung Kangjeng Rasul teh. Ja Kangjeng Rasul teh pakaian anakku abdi ditiru model abdi kos kieu ye. Kangjeng teh henteu pernah nu bagus-bagus. Ketika abdi naros ka Kangjeng pakaian ieu Salman, Kangjeng teh selalu make pakaian anu hareuras teu pernah nu lemes. Ditaros ku Salman, tuan kok nganggo acukna kos kitu bae. Salman mualila di alam dunia ulah sok ngeuneunahan pakaian ke di sorga hayang pakaian nu kumaha ge tah inget ke ucapan Kangjeng. Cek si Umar kagagas cek teh ke zaman urang babarengan jeung Kangjeng Rasul. Coba ieu mana tan akur jeung Kangjeng Rasul? Mana? Ye cenah ieu mah budaya, leg-leg Gus ya budaya. Leg-leg Gus ya. Ayo kunaon teu nuturkeun sia nuturkeun saha sia kos kitu teh pakaian tah. Ulah leuleuk ka dieu. Sia mah emang kos kieu ieu mah bangka waras ieu mah. Geus atuh minimal urang geus salat-salat bae nuturkeun ka kajen geus ai kos kieu mah. Ieu mah pan lain, ai deuk salat make batik. Giliran ka pasar make jubah. Deui. Kabeh pajar supi. Ieu mah garoblok kabeh ge tarolol. Atuh, atuh ya Allah, hari ini ngaji mah make biasa bae. Oh, deuk salat make biasa bae. Meuli ka pasar udang-udang dipake. Masya Allah. Bener mah edan leupas mah. Nomor kaduana urusan imah, sapira imah. Ya Amiral Mukminin abdi teh moal lila bakal ninggalkeun alam dunia sedengkeun ke di akhirat teh kapan paling embung abdi ditanya soal dunia. Ai kitu mah ngan saya aya doang lah abdi gampang ke ngajawabna. Jageninganan kurang kumaha Kangjeng Rasul teh manusia anu haram ka neraka. Jelas boga jaminan sorga. Tingali bumina penduduk surga nu Kangjeng teh di mana-mana urang bada lebet ka bumi Kangjeng teh kudu mendek. Di mana-mana Kangjeng mantas kulem teh geuning katingali dina tonggongna teh tertera urut palapah-palapah kormana ahli sorga nu jelas-jelas jaminan sorga model kos kitu mah nya abdi deuk ngaleuwihan Kangjeng. Cek Sayyidina Umar kagagas baheula urang baru. Katilu urusan-urusan wawadahan atuh sapira wawadahan abdi mah teh kudu nyokot ti Baitul Mal ku abdi sorangan ge insyaallah. Hayang nu bararagus teh di pasar Ambalaya tapi geuningan nu diperlukeun mah kapan teh eusina lain wadahna. Ari wadahna mangan sakadar babanggaan sosombongan doang sedengkeun nu babanggaan nu sosombongan teh kapan meureunana di akhiratna bakal disiksa abdi embung ku gara-gara gelas gara-gara piring aju abdi kena siksa. Cek Sayyidina Umar bener-bener kagas tah sakitu tamah abdi dek dilanjut jadi gubernur mangga tambah urusan pribadi abdi urusan kemasyarakatan sesuai jeung aturan insyaallah. Abdi ngarti, abdi rap, abdi teu ngarti, pasti abdi lapor naros ya Amirul Mukminin. Masya Allah ceurik Sayyidina Umar jeung eta nu milu ge careuri kabeh. Ai kos kitu batu lainnya na bae. Ya urang ge meureun bakal ditanya di akhirat lain Salman bae. Urusan baju, urusan imah meureun Salman. Anjeun terus jadi gubernur kami bakal nuturkeun anjeun. Imah-imah kami nu aya dek dibeukeunnan ka fakir miskin kami malah dek saaya-aya bae. Tuh nasehat ti waliullah maka rasa ka jantung. Coba kiai nu kuari saudara-saudara. Saudara-saudara. Marilah kita sama-sama membangun masjid. Ai nyana nyokot duit masjid tolol. Lain hakan pun sia. Teu kumaha tuh. Narurutna jelema demo kabeh masyarakat. Ulah si eta pemimpinna. Mangkuna loba nu leungit. Coba ayo. Nah, ieu tah nyaritakeun soal musibah. Ke di akhir zaman bakal loba musibah-musibah anu keuna ka para pemimpin-pemimpin. Cak Sayyidina Umar, malikan aduda, raja anu diktator. Encan ge leupas tina obrolan eta, horenganan di satukangeun eta teh. Para gegeden-gegeden Madinah teh ngarobrol deui urang boga Amirul Mukminin Umar bin Khattab teh pohara luar biasa ngan. Ieu urang boga pamimpin khalifah teh bajuna teh eta bae ka masjid eta ka masyarakat eta sarua horeng. Di samping eta teu layak Imah Amirul Mukminin nyaleutik jeung tatamuan unggal poe di samping eta wawadahan-wawadahanan deui di luar kelayakan. Saha cek tokoh-tokoh Madinah nu wani negor Amirul Mukminin supaya layak tampil prima. Nanya ka ieu, wani ka Sayyidina Umar setan ge siun. Sia sugan wani negor. Teu aing mah. Boro-boro negor aing mah neuleuna ge teu kuat. Sia atuh aing ngeritik mah ngeritik bae ngan aing kudu negor mah ka Sayyidina Umar Amirul Mukminin beuh teu embung. Atuh sagala aya di nyana, adil aya di nyana, jujur aya di nyana, aju gagah aya di nyana. Ngan eta masalah kelayakan doang ieu. Embung aing kudu negor mah, boh mana teuing meureun aing dicaci maki. Tapi kan ieu negara. Kumaha lamun urang lapor ka Siti Aisyah jeung Siti Hafsah. Siti Aisyah eta teh kapan kitu garwa Kangjeng. Ari Siti Hafsah sami putra putri Sina Umar garwana keneh. Sia teh nyaho garwa pamajikan. Bangun sing harurang naon garwa. Lah ora sira, wong jangkak sira mah. Ora weruh garwa-garwa. Ngahuleng mah Haji Peni naon garwa. Bikang, sia mah bikang. Ji dicelongok mah istri. Hese dibawa ke Bandung teh teu paham. Tah, kan sopan. Itu kan garwa. Nah, coba orang naros. Yuk. Aya 5 tokoh Madinah menghampiri Siti Aisyah sareng Siti Hafsah. Aya naon permasalahanna? Cek ummahatil mukminin, kami limaan sebagai wakil masyarakat rek lapor naon? Ngalaporkeun tentang kelayakan Amirul Mukminin. Oh, Abah Abdi cek Siti Hafsah. Muhun. Kitu teu adil teh jujur sanes. Sanes mah sanes. Aya sababaraha perkawis saperkawis ieu teh patali sareng acukna raksukanana kirang layak margi di sekitarna teh kapan seueur tokoh-tokoh ku ayana sakitu kami siap mangmeserkeun bade nu kumaha ngeunaheun teh kana hate ngomong kos kitu teh aduh asana asa dikipasan teh kan ngeunaheun. Kadua perkawis patali sakeng sareng ieu bumina henteu layak kanggo Amirul Mukminin teh kami siap mangbangunkeun. Katilu perkawis ieu perkawis wawadahan-wawadahan tah eta tah supados katinggalina saregep we kitu tah insyaallah. Puyeng ngadanya da lain ngomong. Teu seubeuh teh teu seubeuh. Heuh ayo urang mah pantes. Kieu kieu ieu nomor kahiji. Asana ngeunaheun kana jantung teh. Seubeuh perasaan. Asal dibawa kos kitu beta urang Tangerang mah tuh aja bae. Sia-sia aing aing. Teu bisa diajak lemes, teu bisa. Ih, urang di dieu urang ulah gampang jeung urang Cilongok mah jeung urang Gelam teh. Eh, di kamarana tuh? Tah kan bahasa Gelam teh. Di kamarana? Nah gitu. Bahasa di kamarana. Eh kos kitu. Tapi lamun pondok, eh di kamarana emang sia. Lain deui kan. Tah, coba teh ka dieu tah kaputak deukeut di kamarana tuh. Lain deui tah saeutik tapi lamun di Cilongok bade ka mana? Tuh, tuh percaya siapa? Ini kurung kunu non gitu karena bahasa-bahasa sarogol tapi pas di Cilongok ya Allah. Lah lemesna pohara. Geus kitu we. Geus kitu we tau ka kawasaan Gusti. Ah. Oh. Cik Siti Aisyah bener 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 bener. Kira-kira ieu nu bakal lapor saha? Anjeun batu Hafsah, maneh mah pan putrina, anakna. Siap. Tapi abah mah galak. Kula mah ngabaturan bae. Anjeun bae nu laporna ka Siti Aisyah. Aduh, kula mah teu kuat. Ti leutik nyaho jasa ka karakter abah. Maksudnya teu meunang salah saeutik nu teu akur jeung agama atuh geus abah mah. Mantak disebut lagi Al Faruq. Hei, mantak lamun imah urang diteundeunnan tadi luhur lawangna Umar Al Faruq setan moal daekeun asli. Moal daekeun sieun bareng leuh. Wow, jok setan teh. Bareng leuh penghuni Haji Pendi. Ini mah temen gua. Atuh setan dia setan, leuh penghuni. Aya nu itu sieun bareng leuh penghuni. Yo. Wahara. Malah mah aing eleh kuyana cek setan. Bisa ya pengangkatan setan dari manusia cek. Oh, keterlaluan jasa setan. Nah, ayo geus urang bareng bae cek Siti Aisyah. Yuk, datang bareng. Bareng. Aya naon cek Sina Umar teh? Wahai ummahatil mukminin, abdi kenging laporan-laporan ti para penggede-penggede Madinah. Soal naon? Hiji soal baju nu dipake ku anjeun teh cenah ieu teh supaya layak bae. Ieu tokoh-tokoh deuk mangmeulikeun. Cih, akur jeung maneh Salman. Dua, kedua soal tempat lantaran dikunjungi di berbagai daerah anjeun teh kapan umah Amirul Mukminin. Nah, kudu boga tempat anu layak we. Tilu, tilu soal ieu teh petempatan petempat. Cih, percis amat. Heuh. Kumaha ceurik di Sina Umar. Aisyah, Hafsah. Anjeun teh pan pernah babarengan jeung Kangjeng hirup. Ngileuk kira duaan. Pan anjeun nu ngaladenan Kangjeng teh. Mohon pernah teu Kangjeng boga baju na bararagus? Henteu. Atuh lamun kaula ku sadumeh jadi Amir Mukminin aju pakaian bararagus, atuh kumaha engke cek Kangjeng meureun engke di akhirat teh kaula teh meureunnanan teu ditarima jadi babaturanana. Heueuh oge nya. Makana sapira baju hayang sakumaha, sapira pakaian hayang nu kos kumaha gampang. Tapi nu dipikiran teh akur henteu jeung nu sok dilakukeun ku Kangjeng. Akur henteu. Tah, ieu nu dipake kasieun. Nu mantak ketika aya di Indonesia aya seorang kiai jadi khotib make jubah disengserikeun di Jawa teh kulantaran teu make kitu batik. Disengserikeun penggede-penggede teh. Mantak disengserikeun eta cek urang mah kan urang Indonesia lain urang Arab teh mah ke Arab-Araban. Ngadalil biasa. Kiai ge ngan kulantaran kiai hartina dilawan salah teu dilawan salah urusanana pan ieu mah urusan nafsu. Ngaleos tah kiai teh di Indonesia mah di Indonesia urang make jubah teh pajar Araban. Pajar hahabiban, pajar khokholipahan. Je, ini kudu disoekeun sungutna ieu. Eh, sia naon sia ha? Awas disoekeun sok ieu. Sok si sembarangan sia ngomong ke sorga hayang. Lain cenah jubah mah cenah mah di Arab mah cenah. Oh, ieu ge naon karang-karana di Jidah urang Yaman tukang mawaan barang make jubah. Atuh lah nu eta tolol. Si mah neuleuna si nu eta. Tawa inget kan ini nini, inget kan ini nini beuh budak korengan di dieu mah kiai kabeh. Tukang-tukang mawaan tas kiai cak cenah pan. Urang-urang Yaman mah pan mereka ieu kabeh. Beuh budak di urang mah kos kitu teh cuma kiai cak cenah teh orang di dieu kiai kabeh. Atuh nya mah sasalaman gua eta teh. Ini ini cium tangan. Ah, pohara. Ini eta. Ya, aki-aki baca teu kadenge. Teu kadenge dongeng kos kitu. Ini. Ih, Masya Allah. Haji pan ngomongnya anak anu. Bah, horenganan di dieu mah maca Quran kabeh. Ih, keur digawe ge maca Quran bae kabeh. Teu nyahoeun eta bahasa da tolol tadi di nininya. Atuh, barang ditanya urang mana tatang haji pengen dipaingan. Atuh sapira pondok nyaho naon. Nah, ieu mah urusanana nuturkeun Kangjeng. Moal Syekh Nawawi nulis di Nariyat, Syekh Nawawi nulis di berbagai tuturkeun Kangjeng. Tah, wahai ummahatil mukminin wal mukminat, Aisyah, Hafsah, maneh kan bareng jeung Kangjeng ngaladenan, pernah teu hayang kemewahan dunia Kangjeng? Henteu. Pernah henteu di imah tangga aya tempat-tempat anu mewah? Teu aya. Naon cenah? Isin cenah ka Gusti. Atuh Kangjeng bae isin atuh komo kaula. Ya, cek Sayyidina Umar, inna fil akhirati aqobatan. Sanyanyana di akhirat loba tanjakan-tanjakan, loba masalah-masalah, loba beban-beban. Tuh. Loba beban di akhirat teh. Tanya ieu, tanya itu, tanya ieu, tanya itu. Nah, nu paling salamat adalah al-mukhiffun, jelema anu ngentengkeun beban di dunia. Ketika di dunia ngentengkeun sorangan, lah sapira baju, lah sapira imah, lah sapira ke engke bae di sorga. Tah, di dunia na di elah-elah bae. Nah, al-mukhiffun ngaranna cek Sina Umar. Di akhirat na beban-beban tersebut bakal selesai. Urang kan lamun maot ya ditanyakeun imah menang meuli duit ti mana, kendaraan menang ti mana. Eta kan proses kos kitu kan angel. Angel komo nu pamajikanna opat mah. Nu ieu jadi tanya-tanya, entah hade ge tanya, hade ge tanya, tanya. Cek malaikat diem lu. Aduh, dagang karung nih ditanya, ayo sabaraha jenis karung. Ayo coba. Nah, kemudian cara dagang na kumaha, modalna ti mana, ke mana jeung kumaha, kumaha di ka mana keun teh duit karung teh. Mangkaning neraka geus tiba wer. Asal ditanya bae, di mana eta nang ti mana eta wer seuneu neraka. Nya geus kieu bae. Aduh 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 aduh. Sanggeusna transaksi kemudian duitna eta nu katarima dihitung, sanggeusna dihitung haju leuwih kon teu dibalikeun deui. Wer. Aduh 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 aduh. Geus katarima haju duitna eta nu digunakeun pake dahar, pake nginum jeung keluarga sesana dikamanakeun di neraka. Wer. Alah, cak aja pending geus abdi mah teu kudu ditanya maning digejeburkeun we gejeburkeun. Capek. Ya Allah, ya Rabb, ya Allah, ya Rabb. Dailah inna fil akhirati aqabatan, di akhirat bakal loba beban-beban anu luar biasa. Nu pang salametna al mukhiffun, jelema anu ngentengkeun beban waktu di dunia. Pancena ari bapa anjeun mah sugih. Eta Sina Bakar Siddiq. Ai maneh maneuleuh teh sugihna, ai sugih teh di aku kitu ku Sayyidina Abu Bakar. Henteu. Kula teh teh nuturkeun Sayyidina Abu Bakar. Belah ditu nuturkeun Kangjeng. Sugih teh pamere Allah. Tapi teu pernah ngaku kasugihanana, jelema nu aya sabaraha disuguhan bae ku manehanana. Ayo terus. Bahkan Kangjeng Nabi lamun aya katamuan-katamuan nu dipanggil teh Abu Bakar, aya Abu Bakar aya, aya suguhan tamu. Mun eueuh nyana tamu kalaparan. Ketika dek balik, aya Abu Bakar, boga teh jang ongkos, aya mun eueuh nyana moal bisa balik. Tah, sugih teh mun kos kitu mah masalah. Tuh, nyana teh perang sabaraha ribu onta, tah sugih teh jang kos kitu. Tuh, tinggal urang ge aing ge kos kitu. Teu percaya. Dulur hayang numpakan ge, teu beunang dan mobil. Sakalina numpakan dideleukeun, kotor tak kotor, kotor. Sendal. Waduh, cak adina teh aing moal deui deui naik mobil si eta. Emang kurang gitu, capek. Kotor saeutik bae ge beung rewang bae. Kan mobil teh kudu kumbah, mobil teh kudu anu, ngumbah teh bukan anu, tah kaduhung aing naik mobil eta. Sakalina aing mah naik kos kitu. Geus teu hayang aing mah, moal deui deui aing naik mobil kos kitu. Tah, lain ngeunaheun pan jadi nyiksa awak. Pan naik mobil teh ngeunaheun deuk liuk kumaha bae, ngeunaheun deuk naon tah deuk naon, jadi orang jadi raja kan ngeunaheun di mobil. Ieu mah lain pan. Asal ngitukeun, ulah tukang teuing aing ieu dia. Kahalangan sia. Pan teu jadi raja. Hah, deuk ngarokok, ah, mobil ngarokok di mobil, bau. Jadi nyiduh bae sia mah, nyiduh bae. Geus keluar ulah naik mobil ieu. Ambo. Sakalina utah tuh kan. Tuh kan. Aduh. Aduh, cak nu boga mobil sia kaduhung aing ngajak sia. Sugan teh sia teu kampungan goblok. Beak mobil aing. Kautahan, mobil mewah tinggal mobil mewah. Kautahan. Ada ada. Ditinggalkeun embung. Tah, ieu urang naik mobil teh supaya bebas. Itu mobil teh dunia. Jang sarana transportasi supaya urang ngeunaheun kumaha ieu mah pan lain asal naik mobil eta bae ngageter-geter. Heeh. Ieu muka lawang mah lalauna atuh. Ngagebrukeun ngagebruk. Beuh, budak mah. Mobil aing ajur ku sia. Aing selem kana hate. Gas, aing mah naik mobil eta mendingan naik 08. Bebas sakana teh. Emang meureun sakarakter sakarakter jelema mah dah. Aya bebas naik truk. Karak bebas atuh lain jelema barang tah mah. Tah, ieu cek Sidina Umar di akhirat bakalna loba tanjakan-tanjakan jeung loba beban-beban. Kang salamat-salamat ta'al mukhifun jelema anu ngentengkeun beban waktu di dunia. Kula embung di akhirat kacoceng derajat kula. Masa teu bareng jeung Sidina Abu Bakar, masa teu bareng jeung Kangjeng Nabi. Boh, kajen teuing di dunia kula susah kadeleuna, kula teu senang jeung teuing moal kebal di dunia mah. Masya Allah, cek anakna Siti Hafsah kaduhung urang bebeja ka bapak kos kitu. Cek kula ge nyana mah kos kitu. Hege urang sakit ge ku nyana teu ditampiling cek. Nu geus-geus oh nyana mah pedang tilok disarangkaan kan nyana mah. Tah, ieu lah bahkan nambah deui. Baitul Mal lamun kurang ngadahar ti Baitul Mal bisa lantaran kula aya hak, tetapi beuteung kula moal coba-coba diresian ku duit Baitul Mal. Cek Sina Umar, moal sieun ka Gusti Allah, jeun teuing bagikeun ka hakna masing-masing, kula moal kajeun ku kumaha. Sidina Umar saha bae seorang alim cek Kangjeng Nabi anu di jero beuteungna kaeusian ku duit nagara ku duit pamarentah teu percaya karena kajujuran jeung keadilan eta kiai. Wah, cek Sina Hafsah pun ngamuk ka dieu kan. Tadi ge kan ulah. Geus ngamuk da pa urang balik isin, Pak. Lamun kiai ngadahar duit pamarentah, ngadahar duit sultan, geus nu kos kitu mah moal beres nya ka kiaina teu aman nyekelan. Nyekelan ilmu Allah geus moal aman saya tiga-tiga can komo tamah make nyodor-nyodorkeun proposalna. Teuh, cek Siti Hamzah ka proposal ge aya. Tambah meureun tambahna ti kiai ka gitu. Ngamuk boba tah mun dicaritakeun mah, mun dicaritakeun nyana nyaritakeun tentang duit-duit Baitul Mal, duit-duit. Ah, aya seorang sahabat begitu datang ngaran Salim. Salim, Salim teh jujur dan luar biasa. Ketika datang seorang raja, nah, katingali ye sahabat. Mana Salim kan di Baitullah keur ngadoa bae. Ha, boga kepentingan dunia kan maneh. Nyana ngan nyileuk. Boga kepentingan, mun boga kepentingan ayo ka dieu ka kula. Beres ngadoa terus ditungguan ku raja keluar cekel. Begitu di mana ngadoa tadi boga kepentingan atuh boga. Dunia apa akhirat? Soal dunia soal akhirat urusan kula. Tah lamun boga kepentingan dunia, yuk kula teh. Tungguan. Kula batas. Aduh, cek Salim teh. Kula hayang nurutan Sina Umar, hayang nurutan Sina Abu Bakar, hayang nurutan Kangjeng. Embung kasihan ieu duit. Ku duit haram moal kebal deui hirup cak teh. Begitu datang blek tah butuh sabaraha duit tah. Nyana indit. Masya Allah. Kuari mah kieu cek cenah ieu duit dikumpulkeun kabeh. Eta naon eta? Duit cek ti saya ti raja. Boh maneh mah untung cek nu sejen teh. Maneh mah untung diperhatikan ku raja datang ka dibere duit ceurik nya. Pan sia mah ceurik, mangga duit ceurik, dibere duit ceurik. Henteu kitu. Ke kieu bae tungguan ieu di dieu nya. Mun kula eueuh ka dieu deui meureunnanan ieu lain milik kula cokotnya. Serpet bae balik. Serpet bae balik ditungguan ku dirinya ku nu sejen-sejen teh. Tungguan. Barang eueuh balik teh, eueuh balik deui ka dinya. Seseria dibawa berarti halal cek teh ieu. Salimna geus eueuh. Pugus Salim mah langsung balik ka imah ngadoa ka Allah, Gusti salametkeun abdi hirup di dunia ulah datang ka ngadahar duit ti pamarentah. Langsung aya nu ngudahan. Salim, itu duit diantep. Haju ku saha? Geus dicokot ku anu kon. Alhamdulillah. Aya maneh? Teu kurang. Nu mantak embung kunaon? Besi kaganggu kahusuan salat kula, besi kaganggu derajat kula engke di akhirat. Teu hayang kula mah ngadahar duit di pamarentah. Ji, jaga tuh kula ge kabagian. Cek nya teh kitu teh. Ya kitu mah kula embung atuh deui. Sia mah sia bae ulah nurutan aing. Henteu, mun nya di akhirat itu Tuhan ka sorga kula. Ka sorga mah ka sorga ngan handap derajat. Mong aing mah. Mong aing mah dibawakeun we dulu, dibikeun ka ditu teh. Hei, saha nu aya ieu bagian aya eta. Sia kunaon sih bisa jadi begitu? Mong aing mah. Salim ge embungeun cek nya teh. Lantaran ge di ka sorga, di sorga na handap derajat komo lamun datang ka teu husuma jadi ka neraka. Teu hayang aing. Jatuh kami ge sarua cek nya teh. Ya baheula makan kos kitu. Kuari mah lamun urang da embung duit pemerintah. Kadieukeun. Kadieukeun. Ha. Mantep duit-duit keneh sarua gitu. Gas, pokona mah lamun narimaan duit kadieukeun. Geus pokona mah hese-hese aing jadi penampungan anak. Geus teu inget kana halal jeung haram kuari mah, teu inget husu jeung teu husu. Nah kumaha coba? Baheula teh kiai teh anti kasupan duit pamarentah ulah kiai mah ulah. Engke ilmuna teu mangfaat. Henteu mangfaat ulah. Ulah sakali ulah ulah kecuali gede. Tafsir tanggung. Tahu sejuta juta juta baik itu mah miliar tak kan. Anu mere enak kepotongan sia miliar. Rugi negara bangkrut. Bisa mah ulah ai lain darurat darurat tah kan cenah. Geus bae anggap darurat. Tangkorak sia baru. Kulai yusibana bejakeun ku anjeun Muhammad sama sekali moal keuna ka urang kabehan teh kecuali musibah. Lain musibah aturan-aturanana nasib deuk khairin deuk syarrin. Ieu kabeh ge meunang ti Gusti Allah. Allah teh huwa maulana anu ngalindungi urang, nasiruna anu nulungan ka urang tur urusan urusan urang geus wa Allah ka Allah hungkul falyatawakkalil mu'minun. Masrahkeun diri jelema mukmin mah. Di dieu teh aya koser hiji bahasa itu Allah, nomor kedua di dieu teh aya izhar fi maqamil idmar. Pan tadi teh geus disebut la yusibana illa la yusibana illa ma kataballahu lana, tapi di dieu dijelaskeun diizharkeun wa Allah teu wa alaihi. Wow, aya rahasia-rahasia tabarruk istilzad tuluy ka dieu aya fal yatawakkalil mu'minun. Tawakal teh tafwid urusan segala eueuh nu kaluar ti aturan Allah. Geus urang masrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, sebab jelema mukmin mah fal yatawakkalil mu'minun. Mun kurang dibahas soal tawakal mah masih keneh panjang. Ieu mah musibah-musibah nu tadi jadikeun barometer tur dijadikeun itibar. Kade leungit dunia mah urang inget bae kunaon leungit umur henteu. Dua, tentang rezeki wayahna supaya jadi ganjaran ti mimiti berangkat dagangna jeung sagala rupana make aturan anu halal. Tilu, urusan-urusan anu katilu ieu adalah urusan lempangna urang teh horeng menuju akhirat. Di ukuran teh keur nungguan ka akhirat, lempang urang nungguan ka akhirat, sedengkeun can kanyahoan apakah ka sorga apakah ka neraka. Jadikan barometer, jadikan itibar, jadikan pembacaan diri ucapan Ali bin Husain. Wallahu a'lam.